Mangga sadayana ka bapak-bapak para pemuda nu masih di luar oge nu masih aya di bumina masing-masing supados teras merapat ka masjid. Oge ibu-ibu urang kali panginten nu di luar supados biasa ngakondisikeun teu kenging ribut panginten. Utamina urang kali supados biasa dikondisikan. Mangga sekali lagi ka bapak-bapak para pemuda nu masih di luar, nu masih ada di bumi untuk segera merapat ke masjid. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Alhamdulillah jamaah Kampung Saripulon sadayana tangtosna urang ayeuna tos mincek kana kaping 30 mangrupikeun ieu teh rangkaian-rangkaian tina sababaraha rangkaian acara dina olahraga haflah marurang kali. Nah, kaleresan ieu teh acara puncak ieu teh alhamdulillah dina 10 dinten kapengker marurang kali ngayakeun kegiatan-kegiatan acara. Terakhir kamari panginten urang haflah ninggal marurang kali bahkan sadayana oge alhamdulillah aya lomba tahfidz anu tingkat kecamatan. Alhamdulillah sababaraha urang kali urang berprestasi dina tahfidzul Quran. Insyaallah mudah-mudahan kapayeuna jauh langkung lebih sae deui tur tertata deui insyaallah. Margi kamari oge serpisan pelajaranna dina bab ngalaksanakeun kegiatan tahfidz. Jamaah sadayana tangtosna panginten dina sateasan tausiah ada nabi materi anu kepake bade dibikeun ku Ustaz. Urang sami-sami ngadoa panginten kangge wargi-wargi urang, dulur-dulur urang anu aya nuju ka Bancen, nuju teu damang mugia Allah menyambut segala penyawatna insyaallah biasa sehat sabihara-sabihari kempos urang sadayana. Hadirin jamaah sadayana satasan kana acara tausiah panginten acara nu kadua pembacaan ayat suci Al-Qur'an anu insyaallah bade diaoskeun ku Ananda Fardan Baihaqi Kaizan. Waktu sareng tempat disanggakeun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila inna sanulqi alayka qawlan saqila inna nashi'atal layli hiya ashaddu waq'an wa aqwamu qila inna laka fin nahari sabhan tawila wadhkur isma rabbika watabaddal ilayhi tabtila Rabbul masyriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattahidhu wa qila wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wadharani wal mukadzibina ulin na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa
وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذناه أخذا وبيلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء منفطر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى من ثلثي الليل ونصفه وثلثه وطائفة من الذين معك والله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه فتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض ويبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر منه وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خيرا وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم صدق الله العظيم سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. Alhamdulillah, jazakallah ka Anda Fardan Baihaqi Kaizan anu parantos ngaoskeun sababaraha ayat dina surat Al-Qur'an atau dina Al-Qur'an mugia ngalahirkeun kabarokahan kangge urang sadayana anu mungkinkeunana anu utamina anjeunna anu ngaoskeunana. Hadirin jamaah sadayana, alhamdulillah kantosna panggitan sabada dadang urang sami-sami ngupingkeun sababaraha ayat dina Al-Qur'an kantosna lebet kana acara pokok. Mung sadacana sakali deui salibna tiasa dikondisikeun supados nu telat dongkap tiasa aya ruang kangge salib nu utamina bapak-bapak. Oke ka ibu-ibu ka urang kalih supados teu ribut. Siap Bu? Alhamdulillah, urang sami-sami sadayana pirengkeun kupingkeun kana sagala isi tur materi Al Ustad anu insyaallah dina wengi ayeuna anjeunna bade ngadugikeun judulna teh pentingnya Al-Qur'an dan sunnah dalam menjaga kualitas hidup. Insyaallah mudah-mudahan ieu nampi ilmu kangge urang pehidina nampi pengabdian oge urang ka Allah Subhanahu wa taala. Mangga salajengna pangikusun kuring disanggakeun ka Al Ustad Arif Rahman Hakim. Insyaallah anjeunna parantos aya di payun urang sadayana. Begituna waktu sareng tempat disanggakeun ka anjeunna. Mangga Ustaz. Bisa ditempelkan.
Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Asatidatil kiram, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin jamaah pangaosan atanapi dina raraga kegiatan haplah imtihan. Alhamdulillah dina wengi nu ayeuna urang sadayana masih dipaparinan kasempetan oge kakiatan pikeun teras ningkatkeun kualitas iman, ilmu oge amal soleh urang sadayana. Anu mana tantos urang sadayana tos pada mabhum wirehna kantun sabaraha dinten deui urang bakal mayunan sasi Ramadan. Nemawi tema anu tadi disuhunkeun Kasim Kuring ngabahas tentang pentingnya Al-Qur'an dan As-Sunnah. Ini bertepatan pas urang bade mayunan sasi Ramadan, di mana sahru Ramadan allazi unzila fihil Qur'an. Bulan Ramadan teh bulan di mana diturunkeun Al-Qur'an. Nemawi Bapak Ibu sateu acan sumpingna sasih Ramadan kedah nama urang teh tos pada uninga, tos pada faham tentang keutamaan sasih Ramadan. Di antawisna kunaon bulan Ramadan menjadi bulan yang lebih mulia, lebih baik dibandingkan sareng bulan nu sanesna. Ternyata dihubungkeunana teh sareng Al-Qur'an. Nemawi sagala rupi nu berhubungan dengan Al-Qur'an maka dia akan lebih mulia dibandingkan sareng nu sanesna. Malaikat jumlahna ribuan, tapi malaikat nu ngalungsurkeun Al-Qur'an itu lebih mulia dibandingkan sareng malaikat nu sanesna. Saha? Malaikat Jibril. Bulan diturunkeun Al-Qur'an menjadi bulan yang lebih mulia dibandingkan sareng bulan nu sanesna. Bahkan malam diturunkeun Al-Qur'an menjadi malam yang lebih baik, lebih mulia dibandingkan sareng bulan nu sanesna. Bulan malam naon? Turun Al-Qur'an teh Lailatul Qadar. Inna anzalnahu fi. Jadi malam tersebut dugikeun ka disebatkeun khairum min al-fisyahr. Teras jalmi manusia nu nampi Al-Qur'an oge lebih mulia dibandingkan dengan manusia nu sanesna. Saha? Nabi Muhammad. Jadi nu berhubungan jeung Al-Qur'an mah bakal lebih mulia dibandingkan dengan yang lainnya. Nemawi Bapak Ibu, upami urang hoyong lebih baik, lebih mulia dibandingkan sareng nu sanesna, maka urang sadayana kudu deukeut, caket, paham kana naon? Al-Qur'an. Mata Sim Kuring waktu tahun 87 berangkat ke Mesir, ternyata waduh ngan mekel saukur hafalan 3 juz. Sementara wis di ditu mah dugikeun ka kedah hafal teh orang-orang Mesir mah sampai harus hafal 30 juz. Sementara orang ajnabi minimal 8 juz.
Numawi pas simkuring wangsul ke Indonesia ke pasantren, simkuring langsung ke pun bapak ka Ustadz Zidik, Pak, Jamiah Persatuan Islam teh jamiah organisasi nu berpegang kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Pertanyaan, berapa banyak ustadz di Persis nu apal Quran? Numawi Bapak Ibu simkuring harita tahun 2003 wangsul ke Indonesia dipiwarang ngajar dilebetkeun ku simkuring KBM. Aya tahfidz Quran dugikeun ka alhamdulillah ayeuna di pasantren beuna aya kegiatan daurah tahfidz 40 atau sekitar 1 bulan lebih. Jadi santri pas lebetnya bulan Juli dugikeun ke Agustus teh teu waka diajarna naon ti mimiti jam 3 setengah 3 digugahkeun teh teras we ngapalkeun Al-Qur'an nepikeun ka jam setengah 10 wengi. Numawi alhamdulillah tahun ieu kelas 12 wae tos lebih dari 5 orang nu hafal 30 juz. Nah, dan sebab tadi orang yang lebih dekat dengan Al-Qur'an akan lebih mulia dibandingkan dengan yang lain. Numawi tahun 87-an tipayun ti Indonesia Menteri Pendidikan pamit lepat mah kantos ka Saudi anjeunna naros ke seorang ulama syekh di Saudi naroskeun mengenai kurikulum nu aya di Indonesia. Kumaha cenah carana kurikulum di Indonesia teh menjadi lebih baik. Sebab di urang kan geus digunta-ganti wae kurikulum teh. Barudak teh sarakola baheula mah tahun 80 beres sakola tawuran. Bahkan di jadwal baheula mah keur tahun 80-an mah nya SMA ieu jeung STM ieu teh kudu we eta teh. Bahkan aya perayaan tawuran. Ayeuna mah rubah, digunta-ganti kurikulum, ayeuna mah geus musim HP. Bedak sakola ayeuna mah beres sakola teh lain tawuran. Naon barbogohan, pesta sek ayeuna mah. Tah naroskeun ka Syekh. Kumaha cenah supados kurikulum di Indonesia teh lebih baik. Ku si Syekh ditaros. Memangna kurikulum di Indonesia kumaha, sakolana kumaha. Di urang pan pendidikan Pak SD sabaraha tahun? 6 tahun. Tacan TK-nya, TK sabaraha tahun? Jadi jeung SD teh sabaraha tahun? 8. Terus SMP 3 tahun. Jadi sabaraha? 11. Tama SMA? Jadi sabaraha? 14. Kuliah we S1 4 tahun. Jadi sabaraha? 18. Cek si Syekh teh aya teu nu lulusan SMA di Indonesia loba teu beres SMA arapal Quran, boro-boro lulus SMA, lulus S1 ge loba pengangguran. Matak cek si Syekh teh, ya ganti kurikulumna ku kurikulum Al-Qur'an. Bisa teh lamun misalkan teh nu SD 6 tahun, ti mimiti 7 tahun nepikeun ka umur 12 tahun, geus 6 tahun teh ulah diajarna naon cenah ngapalkeun Quran we. Kinten-kinten Bapak Ibu tiasa moal budak 6 tahun ngapalkeun Quran 30 juz bisa moal kahapal. Tiasa. Nah, dijamin ku Allah. Hiji-hijina nu dijamin ku Allah bisa gampang diapalkeun ku manusia. Bagaimanapun kondisi umat manusia, rek budak gitunya, rek dewasa, rek aki-aki, rek nini-nini, rek buta, ternyata dijamin ku Allah. Dina surat Al-Qamar, tinggawitan ayat 17, ayat 22, ayat 32, ayat 40, ayat 4 jaminan ti Allah, walaqad yassarnal Qur'ana lidzikri. Walaqad yassarna. Jadi sudah kami mudahkan Al-Qur'an itu lidzikri, untuk diingat, dihafal. Jadi Bapak Ibu, Al-Qur'an mah dijamin ku Allah bisa gampang dihafalkeun. Contohna we Imam Al-Bukhari anu ayeuna menyusun dibaraca di pasantren-pasantren Persis mah di Al-Azhar Sahih Bukhari. Imam Al-Bukhari teh kapanan Bapak Ibu? Nalika budak lahir, Imam Al-Bukhari teh kan eta teh bapana teh seorang ulama besar. Namina Ismail. Jadi Muhammad ngaran Imam Al-Bukhari teh namina Muhammad bin Ismail bin Ibrahim Al-Bukhari.
Disebut Al-Bukhari karena berasal dari Bukhoro. Bukhoro teh aya nama Uzbekistan. Pas lahir budak Imam Al-Bukhari diberi nama Muhammad ku Ismail, seorang ayah. Tah Bapak Ibu, baheula mah kolot teh geus teu mikiran dunia. Dunia teh nu penting cukup keur dahar. Ari ayeuna mah kan lain. Lain keur dahar hungkul. Naon wae? Hayang meuli itu motor, meuli mobil. Imah geus boga ge hayang meuli deui. Tanah geus boga hayang meuli deui. Can handphone gonta-ganti terus. Jadi kalau lamun urang mikiran biaya hirup mah sebenarnya cukup. Nu moal cukup mah lamun mikiran gaya hirup. Duit 1 miliar cek urang nu teu boga badag, tapi cek nu boga duit 1 miliar mah leutik kurang we. Sok we Bapak Ibu, duit nu boga 1 juta asa saeutik. Jeung nu miskin can nu boga mah gede 1 juta teh. Matak disebut badag teh cek nu teu boga. Da cek nu boga mah anger we, asa leutik kurang we. Tah Bapak Ibu, ulama kapungkur mah boga budak teh nu aya dina pikiran teh kumaha sangkan budak jadi ulama. Lain kumaha engke sakolana, kumaha gawena, kumaha daharna. Sabab baheula mah para ulama geus yakin nu ngatur rezeki mah Gusti Allah. Matak lahir Imam Al-Bukhari cek bapana teh kudu jadi ulama. Demawi Bapak Ibu, investasi di dunia mah nu kahiji sedekah jariyah, nu kadua ilmu nu manfaat, nu kadua ilmu nu bermanfaat, nu katilu waladin solihin, budak anu soleh. Matak tong wakamawat Bapak Ibu lamun urang can boga nu tilu. Can pernah sedekah jariyah. Ku para ulama mah disebutkeun sedekah jariyah teh wakaf. Mode Bapak Ibu ayeuna anu keur ngabangun masjid, keur ngabangun madrasah, milu nyumbang trek, eta teh sedekah jariyah. Urang maot eta madrasah, eta masjid terus dipake, pahalana ngalir sok sanajan urang geus maot. Nu kadua, ilmu nu bermanfaat. Naon? Boga budak sing jadi ulama. Kitu baheula mah. Sebab kolot baheula mah lamun budak jadi ulama menyampaikan ilmu, kolot maot tetap ngalir pahalana. Matak Imam Al-Bukhari geus nyusun kitab. Matak Imam Al-Bukhari mah mendapatkan gelarna teh Al-Hafiz. Ayeuna mah gelar Al-Hafiz teh nu hafal Quran 30 juz. Dina ilmu hadis mah Al-Hafiz teh nu hafal hadis anu nyebatkeun 100.000, anu nyebatkeun 300.000. Pak Imam Al-Bukhari mah hafal hadisna 600.000. Terus dirangkum menjadi kitab Jami'us Shahih. Jadi kitab Jami'us Shahih mah eta nu disusun ku Imam Al-Bukhari sadayana sahih. Menurut sebagai ulama ahli hadis. Lamun anu nyebutkeun cenah hadis Sahih Bukhari, anu nyebutkeun aya nu dhaif, eta teh kudu diajar deui cenah kitu. Sabab Imam Al-Bukhari mah setiap rek nulis hiji hadis, anjeunna mah nu kahiji di antawisna nyebatkeun mandi teras salat istikharah. Ieu teh sahih henteu. Lamun beres salat istikharah, assalamualaikum, ieu yakin hadisna sahih, namanya ditulis. Jumlah hadis nu aya dina Jami'us Shahih teh aya 7.275 hadis. Bapak Ibu terus apa sabaraha hadis? Nah, kalau kaseur. 7.275 hadis teh eta teh ditulis secara berulang-ulang. Matak cenah sadayana mah salasana sekitar 4.000-an. Lamun ayeuna Imam Al-Bukhari nyusun kitab Sahih Bukhari aya 4.000, sabab 7.275 mah eta mah diulang-ulang. Jadi satu hadis disimpan di dalam beberapa bab. Matak jumlahna mah cenah hanya sekitar 4.000. Nganu jadi pertarosan teh ayeuna Imam Al-Bukhari lamun nulis eta hadis 4.000 hadis, setiap rek nulis sahadis istikharah. Salat 2 rakaat. Berarti lamun 4.000 hadis, berarti salat istikharahna sabaraha rakaat? 8.000. Mandi atawa wudu terus salat. Yakin tulis, kabayang teu lamun aya anu teu yakin, berarti leuwih ti 8.000 rakaat. Eta Imam Al-Bukhari. Tah Bapak Ibu Imam Al-Bukhari, sim kuring tadi ngabahas tentang masalah hafalan Quran. Kakana Imam Al-Bukhari umur 2 tahun, Imam Al-Bukhari bapana ngantunkeun maot. Tah, berarti nu ngadidik budakna saha? Nu ngadidik Imam Al-Bukhari saha? Ibuna. Nu mawi ibu-ibu budak soleh, budak pinter, budak cerdas, kumaha kondisina budak teh kumaha nu jadi indung.
ngan indung saha nu ngadidikna lamun lain bapak salakina. Jadi di dia Pak luar biasa. Lamun jadi budak soleh itu berasal dari seorang ibu nu soleh. Lamun indungna soleh, budakna bisa soleh. Tapi teu aya jaminan bapana soleh, budakna bisa soleh. Contohna saha? Nabi Nuh. Budakna saha? Si Kan'an. Pangbaung nangkapanan. Dilelepkeun ku Allah. Tapi lamun ibuna soleh, budakna saroleh. Atak di dieu teh ka bapak-bapak usahakeun kumaha sangkan urang boga pamajikan teh nu soleh. Lamun urang hayang boga budak anu soleh. Jadi solehkeun heula pamajikan urang. Sehingga Imam Al-Bukhari ditinggalkan ku bapana umur 2 tahun, indungna cek bapa maneh kudu jadi ulama, diteruskeun. Ngan Imam Al-Bukhari dina perjalananna umur 4 tahun mendapatkan penyakit mata. Nya dugikeun ka buta. Jadi Imam Al-Bukhari mah buta umur 4 tahun teh. Kabayang teu indungna. Ngan indungna teh teu putus asa, umur 6 tahun Imam Al-Bukhari geus dilebetkeun ka madrasah. Ari madrasah baheula mah beda jeung madrasah ayeuna. Ayeuna mah kan di kelas-kelas. Ari baheula mah madrasah teh jiga kieu ka masjid. Disakolakeun gitu, diasupkeun ka madrasah. Ari di madrasah mah Bapak Ibu umurna rupa-rupa. Nya aya nu kolot, aya nu pemuda, aya nu budak, jiga kieu we pangaosa. Imam Al-Bukhari diasupkeun ku indungna umur 6 tahun dina kondisi buta. Imam Al-Bukhari itu termasuk ulama nu guruna sedikit, sakedik. Dina riwayat disebutkan guru Imam Al-Bukhari mah mung 1080. Dibandingkan sareng Imam Madhab mah kapan Abu Hanifah, Imam Malik, Imam Asy-Syafi'i, guruna teh dugikeun ka aya nu 2000, nu 3000. Seueur guruna. Imam Al-Bukhari mah kunaon make 1080 disebut saeutik teh ceuk ulama nu sanes. Mun ceuk urang mah loba. Da sabab guru urang mah saeutik. Guru TK 2an, guru SD genepan, SMP 3an, tambahan paling guru olahraga, guru agama gitu kan. Lamun di pasantren aya sabaraha puluh paling teu nepikeun ka 100. Imam Al-Bukhari 1080 guruna teh. Sabab Imam Al-Bukhari mah tidak semua guru yang meriwayatkan hadis ditampi sadaya hadisna. Model contoh Imam Al-Bukhari milarian hadis tekan nepikeun ka berminggu-minggu bahkan berbulan-bulan. Hiji mangsa anjeunna hayang mendapatkan satu hadis berangkat ke satu tempat ka hiji guru nu rek dituju. Pas geus nepi geus rek deukeut ka imah guru nu ditujuna nu ngariwayatkeun hadis, pas ditingali eta guru keur maraban hayam. Jadi hayam keur jarau kur. Terus hayamna teh kan ngadareuketan. Tok langsung ditewak terus dipencit. Imam Al-Bukhari balik deui. Kuring saya tidak akan mengambil hadis dari guru seperti itu. Nah, hayam wae dibohongan, komo aku takut hadis juga dibohongan. Imam Bukhari. Ya kan hayam keur jarau kut sudah tewak pencit. Dibobodo cenah hayam. Komo urangnya tukang nguseup komo ulah bobodo lauk. Enggak saya maka pakai ku Imam Al-Bukhari mah. Di antara guru Imam Al-Bukhari, pas Imam Al-Bukhari genep tahun dina kondisi buta, Pak. Imam Ad-Dakhili guruna macakeun satu surat Qaf. Dibacakeun. Ayat 45 ayat. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Diuji. Qaf wal Qur'anul Majid. Dibacakeun sasurat 45 ayat. Cek guruna Imam Ad-Dakhili ngetes murid nu aya di masjid. Saha cung nu apal nu bieu dibacakeun ku kaula. Eta kabeh nu hadir murid-muridna eueuh nu ngacung kecuali budak leutik umur 6 tahun dina kondisi buta. Ya Syekh, hafidtu ala dhahri qalbi. Wahai Syekh, aku hafal lain ngan saukur dina sirah sudah masuk ke relung hati. Apal dina sirah jeung dina hate beda. Model tarawehan we, ustad nu maca na tina mulut jeung tina hate beda. Nu tina mulut mah kadang-kadang aduh umat teh. Bahkan komo tarawehan di urang mah nya. Eta teh kadang-kadang keur mah ustadna geus dijadwal ti mimiti tanggal hiji dipilihan teh. Ieu mah lila henteu ka masjid. Neangan nu tereh gitu kan.
Ustaz nu tere mah loba pinuh di urang mah. Padahal di Arab mah Bapak Ibu di Mesir unggal datang bulan Ramadan simkuring waktu setahun pertama di Mesir. Pas ngong adzan Isya ka masjid teh nu pangdekeutna we. Nah kakak kelas simkuring, da simkuring can apa tahun pertama. Jorauh neangan masjidna teh. Padahal di Mesir setiap malam salat tarawih 11 rakaat imam kabeh maca sarua sajud sapeuting. Jadi teu bisa milih. Nu ieu saeut cakedeung nu ieu lieu henteu. Sarua kabeh sajud. Terus simkuring teh milih nu pangdekeutna. Simkuring kapungkur nuju sakola di pasantren benda teh nu paling lami ngimaman teh pun aki Ustaz Aminullah murid terakhir Ahasan. Dugikeun ka simkuring lamun Ustaz Amin aki simkuring jadi imam neangan teh di sisi dina tembok bakat ngucieun cangkeul kieu. Nuju alih. Dugikeun ka kelas 10 kelas 1 mualimin Ustaz Amin ngantunkeun dilajengkeun nu sok ngimaman lami teh Ustaz Muhtarom. Pun uwa rakana Ustaz Sidik. 87 simkuring ka Mesir pas tarawehan sajud Pak. Daetat pas tarawehan Pak tuur simkuring ngadeg-deg. Nah jero hate teh aya godaan setan tuluikeun di kosan we kitu. Ngan simkuring teh pas assalamualaikum merek balik teh dihareupeun aki-aki kuateun. Cek simkuring teh aki-aki orang Mesir kuateun, gigireun budak leutik kuateun, dituluikeun dipaksakeun. Ternyata tahun berikutnya, tahun kedua kakarak apa? Paingan kakak kelas setiap adzan Isya teh neangan masjid nu kali ternyata milarian imamna nu enakeun nu raoseun. Jadi tahsin jeung tajwidna nu mawi imam nu maca ngan saukur tina mulut jeung tina hate bakal beda. Nu tina hate mah nepi ka makmumna oge. Matak di Mesir mah aya seorang ulama Al-Azhar, Syekh lamun ngimaman teh teu make lagam, tapi juga maca puisi. Tapi makmum ngageter simkuring wae ngageter. Jadi ngimamana teh jiga maca puisi we. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Eta makmum teh Pak ngageter. Padahal teu make logam. Nah, sabab nu macana aya di urang keur mah ustadna teu arapal Qur'annya, lagamna teu ngarareunaheun. Mata loba nuduh hamdehem we makmum teh. Bahkan simkuring mah pernah dipesenan atuh rek ngimaman teh, Ustaz teu kenging lamit teuing. Rek ngimaman tarawih ku ibu-ibu dipesenan jiga di warung nasi Padang wae pesen segala. Jadi urang mah Pak, kunaon sabab tadi? Tacan paham. Nu mawi Bapak Ibu Imam Al-Bukhari nyebutkan hafidtu ala dhahri qalbi. Kuring hafal sudah sampai lelung hati. Si Syekh Imam Ad-Dakhili luar biasa. Ya walad da'a. Kapayun pangoronang Imam Al-Bukhari umur 6 tahun buta. Siapa nama kamu? Ismak Muhammad. Yalah Iqra. Baca. Dibacakeun Pak surat Qaf 45 ayat. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qaf. Nepikeun kaberes panjang ponokna jeung lagamna persis jeung guruna. Beres dibacakeun cek guruna Imam Ad-Dakhili, hasbuk. Luar biasa. Ente pinter. Dipuji Imam Al-Bukhari. Ngan Bapak Ibu Imam Al-Bukhari mah sok sanajan hafal gitu, Imam Ad-Dakhili guruna leuwih pinter. Paham betul. Nah, kunaon Imam Al-Bukhari 6 tahun buta dibacakeun sakali langsung hafal. Ternyata apal Imam Ad-Dakhili mah sabab dijamin ku Allah tadi dina surat Al-Qamar bahwa setiap manusia mudah untuk menghafal. Tapi dinya we Imam Al-Bukhari teh dipuji, mata cek guruna teh anjeun mah lain pantes diajar Al-Qur'an, geus pantes diajar hadis. Al-Quran mah dijamin ku Allah bisa setiap manusia ngapalkeun Quran. Lamun ayeuna aya bapak-bapak, ibu-ibu, da atuh da aki mah geus kolot, hararese, teh lain salah Quran, salah mindset otakna. Nyebutkeun da aku mah apa atuh. Matak jelema mah Pak moal bisa rubah lamun mindsetna terus mengeluh. Inna adzabi lasyadid, tapi la in syakartu la azidannakum. Jadi Bapak Ibu, lamun urang, da abi mah bodoh salilana. Da abi mah miskin we salilana, mau bisa rubah. Mata kuduna mindset urang mah dirubah. Lamun batur bisa, pasti urang ge bisa. Gitu Pak. Jadi dia nunjukkan si eta bisa ka masjid unggal waktu, maka lamun batur bisa urang ge bisa. Si eta hafal Quran, lamun batur bisa ngapalkeun Quran, maka urang ge bisa. Eta teh mindset nu salah Pak.
Imam Al-Bukhari dibacakan sekali 40 ayat langsung hafal. Balik ka imahna Imam Al-Bukhari, Pak. Pas datang ka imahna bebeja ka inuna, Ummi hafidtu surat Qaf. Ma abdi cenah bieu geus apal surat Qaf, dijelaskeun, didongengkeun. Dibacakeun ku guruna sakali langsung hafal, ditangkep ku indungna bunga, budak 6 tahun buta dibacakeun 1 kali surat Qaf langsung hafal. Jadi urang ge pasti indung bapak lamun boga budak disakolahkeun ka madrasah, balik ka imah hafal sasurat. Wah, bunga ada teh. Terus Imam Al-Bukhari teh umur 6 tahun teh, Ummi, cek guru abdi cenah. Cek guru abdi teh tadi, abdi teh pantes diajar hadis. Teu aya jaminan ti Allah setiap manusia bisa ngapalkeun hadis. Tapi Imam Al-Bukhari disebutkeun anjeun pantes diajar hadis. Ari indungna teh Pak, nguping budak hayang diajar hadis da apal, ahli hadis teh jiga kumaha. Dan sebab suamina, ayahna Imam Al-Bukhari seorang ulama besar. Lamun rek jadi ahli hadis, kudu nulis. Tisaha ieu teh hadasana, tisaha abarona, tisaha ansaha, tisaha. Sementara Imam Al-Bukhari rek nulis kumaha, kondisina buta. Da baheula macan aya braille atuh. Matak indungna teh Pak ngabebenyokeun Imam Al-Bukhari. Ya bunayya iktafi bil Qur'an tsumma bil hadis. Jadi mun ceuk bahasa orang ngabebenyokeun. Wahai anak king, ayeuna malah diajar we heula Quran. Sok tamatkeun ngapalkeun Quran sing beres. Ke geus tamat Al-Qur'an kakarak diajar hadis. Imam Al-Bukhari ngupingkeun jawaban ti indungna seakan-akan kecewa. Lah Umi, uridul hadis. Mung pokona mah abi yang diajar hadis. Ditinggalkeun indungna dalam kondisi mungkin kecewa. Berangkat Pak ngarayap kana tembokna, terus init ka kamarna. Diuk dina luhureun ranjang. Tadi dia kunci rahasia sukses kunaon Imam Al-Bukhari menjadi orang hebat. Orang yang berkualitas. Inungna ningali budak semangat hayang hafal diajar hadis Pak. Sementara kondisinya buta, naon cing? Nyanak sajadah, sholat, terus ngadoa ke Allah di kamarna. Doa teh kieu ta ibu-ibu. Doa seorang ibu terhadap anak itu luar biasa. Ya Al-Basir. Al-Basir teh Asmaul Husna. Hartosna Maha melihat. Kenging teu ngadoa dimulai dengan Asmaul Husna? Naon dalilna? Kudu aya dalilna atuh. Qulid ullaha awid urrahmana ayyama tad'u falahul asmaul husna. Qulid ullah. So, ngadoa ka Allah boleh menggunakan asmaul husna. Ta Imam Al-Bukhari teh buta, hayang bisa ningali deui, maka nu dipanggil Allah itu asmaul husna yang berhubungan dengan penglihatan. Ya Al-Basir. Al-Basir teh naon? Yang maha melihat. Ya Al-Basir. Ya ala kulli syai'in qadir. Yang mampu atas segala sesuatu. A'id basirat tabni. Kembalikan penglihatan anakku. Eta doa diulang-ulang nepikeun ka capek, nepikeun ka ceurik, nepikeun ka kasarean. Ya Al-Basir, ya ala kulli syai'in qadir. A'id basirat tabni ya Al-Basir. Terus ya Al-Basir duikeun ka kasarean, plek sare. Bakat tingku capek ngadoakeun budak. Nepikeun kahina mimpi dina riwayat. Bapak Ibu tiasa dibaca secara kumplitna sejarah Imam Al-Bukhari dina kitab Hadiyus Sari. Upami gaduh Fathul Bari di awalna aya sejarah Imam Al-Bukhari. Di dinya aya dijelaskeun. Ternyata indungna Imam Al-Bukhari sampai ketiduran dina tidurna tersebut mimpi. Dina mimpi tersebut ada seorang nabi menyampaikan bahwa anakmu saat ini sudah bisa melihat. Berkat kerja kerasmu, berkat usahamu, berkat doamu yang terus dipanjatkan kepada Allah. Hari ini anakmu sudah bisa melihat. Eta isi mimpina. Imam Al-Bukhari tadi ke mana? Ke kamar. Dina luhureun ranjang teh keur murojaah. Nu kakarak diapal surat naon tadi? Sabar ayat? Alhamdulillah. Jadi beres pangaosan teh kapan? Alhamdulillah beres ngaji geus apal surat Qaf jumlahna. Keun itu apa-apa jumlah daripada teu apa sama sekalinya. Ngata ke ka bumi teh siapkeun ti ayeuna apa ngapalkeun Al-Qur'an. Imam Al-Bukhari teh Bapak Ibu keur murojaah pas maca surat Qaf ayat 22. Jadi dibaca Qaf wal Qur'anul Majid dibaca keur murojaah we kieu. Pas maca surat Qaf ayat 22, pakasabna anka gitauka dan kami singkapkan penutup matamu pabasoru kal yaumal hadid, dan pada hari ini penglihatanmu menjadi tajam. Tiba-tiba penglihatan Imam Al-Bukhari bisa ningali deui. Pas Imam Al-Bukhari
Ngajeleng tina ranjangna nu ditengan sa indungna. Umi, laqad ra'aitu ummi. Mapami ningali Bapak Ibu aya filmna Aslul Aimah simkuring kadang-kadang sok nuju di Mesir dimulai film madhab arba'ah dan lain sebagainya sampai imam-imam Bukhari Imam Muslim. Lumpat ke kamarna. Pas indungna keur sare. Digabruk umi. Ma, muncul bahasa orang mah. Umi, hudang. Ada apa wahai anakku? Umi laqad ra'aitu ma abdi geus bisa ningali. Eta indungna ngupingkeun budakna nyebutkeun geus bisa ningali da teu percaya keneh. Ya bunayya rubbama ra'aita biqalbik. Anak king meureun anjeun teh kakarak bisa ningali ku hate anjeun. Lah umi laqad ra'aitu bi aini. Enggak umi, aku sudah bisa melihat dengan mataku. Aku tahu ibu pakai baju ini, di sana ada itu, di sini ada itu. Berarti geus bisa ningali. Ditangkep ku indungna. Tah tidinya Pak. Imam Al-Bukhari tos biasa ningali lebetkeun ka madrasah hadis. Jadi menjadi ahli hadis teh tidinya luar biasa. Tangan Bapak Ibu, Imam Al-Bukhari mah setiap lebet ka madrasah hadis nu sejen masuk marawat catetan. Da kudu ditulis hadis mah nya, hadasanah barona ti saati dia guruna teh nyampaikeun hadis teh. Imam Al-Bukhari mah tara mawa catetan jika Bapak Ibu ka pangajian. Berarti Bapak Ibu mah juga Imam Al-Bukhari atuh. Hari pertama diolok-olok Pak, diejek ku babaturanana teh rek naon maneh ka sakola teu mawa catetan. Diajar hadis mah kudu dicatat, ditulis, antepkeun. Hari kedua rek naon maneh ka dieu? Sakola teu mawa catetan. Terus nepikeun ka genep hari Imam Al-Bukhari diolok-olok, akhirna Imam Al-Bukhari teu kuat. Memangna catetan anjeun kumaha cing ka babaturanana ditinggalikeun. Mana cing tu catatan ente teh? Ditinggali. Ternyata buku catatan babaturanana teh aya nu salah dibenerkeun, aya nu salah dibenerkeun. Sehingga beliau kemudian mengungkapkan, "Yeuh kuring geus genep hari apal hadis ti guru kuring 15.000 hadis." Berebet. Kakarak tidinya murid-murid saja. Oh, Imam Al-Bukhari mah tara dicatat dina buku, langsung dina genep poe apal 15.000. Tah, Bapak Ibu, urang mah keluar ti madrasah, keluar pohon deui. Nemawi Bapak Ibu luar biasa na Imam Al-Bukhari. Tah, sim kuring teh Bapak Ibu rek ngabahas tentang tadi masalah bab Al-Qur'an. Mata Imam Al-Bukhari menjadi orang yang berkualitas teh kunaon? Sebab beliau adalah orang yang dilahirkan yang kemudian diniatkan oleh ibu bapaknya menjadi seorang ulama. Nemawi Bapak Ibu lamun urang rek nyakolakeun budak ka madrasah, ka SMP, ka mana wae, ka HD niat nu bener. Jadi nu kahiji pola pendidikan tentang masalah apa saja. Itu kudu bener niatna. Kan dina hadis Rasulullah man ta'allama ilman sing sahaja minu neangan ilmu mimma yubtagu bihi wajhullah nu kuduna mah neangan ilmu teh untuk mencari keridhaan Allah. La yata'allamuhu tapi ieu jelema aya lain neangan ilmuna teh untuk mencari keridhaan Allah, tapi illa liusiba arada minad dunya. Ieu mah nyakolakeun budakna teh untuk mendapatkan liusiba arada minad dunya, untuk mendapatkan kesenangan dunia. Pun anak, lebetkeun ka jurusan ekonomi, ngarah engke bisa usaha di dieu dagang kieu kieu. Lamun tujuanna dunia, Pak, lain karena mencari keridhaan Allah, maka cek Rasulullah naon? Lam yajid arafal jannati yaumal qiyamah airihuha. Maka engke dina poe kiamah boro-boro asup surga, mencium wangi surga nage moal. Atak Bapak Ibu ka masjid ge ka HD rek neangan ilmu teh. Urang nyakolahkeun budak ka SD, ka SMP, ka sanawiyah, ka aliyah, ka kuliah S1 S2. Sok sanajan jurusanna naon wae, sing inget tujuanna untuk mencari keridhaan Allah. Tadi urang mah rata-rata salah, nu mawi tinggal di dina Al-Qur'an surat Ali Imran. Isina Imran kan ngadoa, "Ma fi batni muharrar." Inni nazartu ma fi batni muharrar. Jadi timimiti keneh Bapak Ibu, bagaimana supaya anak kita bisa berkualitas itu geus diniatkeun untuk menjadi seorang ulama. Adi urang mah pas lahir bingung keneh, ieu budak rek dikumahakeun. Matak disakolakeun ceuk indungna ka dieu, ceuk bapana ka dieu. Nemawi Bapak Ibu, ternyata dugikeun ka kunaon orang Israel disebutkeun dina Al-Qur'an. Ya bani Israil adhkuru nikmati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Diberikan kelebihan dibandingkan dengan yang lain. Orang Amerika ayeuna meneliti orang Israel.
kunaon cenah Israel ayeuna di dunia menjadi negara yang di sana orang-orangnya paling cerdas di dunia. Jadi Israel mah Bapak Ibu doktor jadi jelema nu kuliah sampai S3 teh panglobana di dunia. Ternyata Bapak Ibu orang Amerika datang ke Israel meneliti 8 tahun hayang apa naon menyebabkan orang Israel palinter. Naon wae nu ditelitina di antarana teh Bapak Ibu nalika orang Israel hamil, tah rahasia suksesna teh orang Israel mah lahir ketika menikah terus istrina dinyatakan positif hamil. Lain COVID ya positifna. Karena nama positif teh kamari mah urang teh jadi gorengnya positif innalillahi padahal positif teh alus. Lamun negatif alhamdulillah. Padahal negatif teh bututnya. Si Idoy lah dunia terbalik. Enak mah positif jadi goreng, negatif jadi alus. Di Israel mah Bapak Ibu, pas suami istri, istrina dites Pak positif. Naon dilakukan? Berangkat ke toko buku, balanya buku. Balik ke imah dibaca buku. Nah, ternyata bayi dalam kandungan ibu itu geus bisa dididik. Ari urang mah lain, pas positif langsung ngaridam ngaringkuk we dina kasur. Hoream nyeuseum, hoream masak. Wah, deui alah. Eta teh kulantaran mindset di urang teh geus dididik lamun hamil cenah sok ngidam mata kabeh we kadengena teh ku ibu-ibu teh ngaridam tentungna mah. Eta teh Pak di urang mah kitu, mindsetna tos negatif. Adi ditu mah langsung terus hamil ngabadagan diputerkeun musik simfoni. Jadi diputerkeun musik simfoni teh tuh luar biasa. Urang mah matak naon bacakeun Al-Qur'an. Dari urang mah lain musik simfoni dangdutan. Matak budak lahir, wah setelkeun dangdut repeh budak teh. Nah, da keur jelebet tengeng disetel wae dangdut. So geura ku Bapak Ibu, lamun aya ibu-ibu hamil bacakeun Al-Qur'an, maka budak-budakna ge pasti tereh ngapalkeun Qur'anna teh. Tah Bapak Ibu, ketika anaknya lahir di Israel itu, ketika rek ka sakola, tah budak di Israel mah nu pertama kali dimakan di antara tadi kan dina jero beuteung geus punya niat, ieu budak rek dijadikeun naon. Matak dibaracakeun buku. Buku tentang nu dicita-citakeun. Matak di Cina geuninganan aya seorang ibu resep ka tokoh kumpu teh Jackie Chan lain Jackie Chan sanu ti payun teh Bruce Lee resep kana Bruce Lee ayo we nonton keur hamil nonton Bruce Lee budakna lahir jadi jago kungfu. Da sabab tadi urang mah lain dangdutan matak budak lahir penyanyi dangdut gitu. Teh Pak jadi kulantaran resep nonton kana KDI jadi budakna ge resep kana dangdut gitu. Nonton sinetron budakna teh jadi we ngaranna oge tah. Dia juga artis we ayeuna mah ngaran budakna ge. Tah Bapak Ibu di Israel di antarana eta. Ketika anak mau sekolah nu dimakan ku anak-anak orang Israel mah bubuahan seperti yang dimakan oleh Rasulullah kurma. Jadi timimiti anggur, apel, jeruk, eta teh dahar ti isuk keneh. Jadi sampe mereka sakola teh bubuahan heula. Nah, sabab hasil penelitian mereka yang dibutuhkan oleh otak, nutrisi otak itu ada yang paling besar di dalam buah-buahan. Maka isuk-isuk teh nu dimakan teh bubuahan. Ari di urang mah dicaram. Tah ade tah tuh nyari dia geus serius. Ceuk saha eta teh tah? Budak leutik mawa jeruk dicarekan tong dahar jeruk mana teh can dahar bisi nyeri. Matak di urang mah bubuahan isuk-isuk maluncurut. Ya. Nah, da mindset. Nu Bapak Ibu luar biasa otak manusia itu. Lamun ditepikeunana positif jadina positif. Lamun ditepikeun negatif jadina negatif. Jika ucapan tong hujanan bisi tah cek saha eta? Tuh nyalakeun ka kolot. Kolot urang cek saha? Sim kuring Bapak Ibu da hasil penelitian di Eropa, di Amerika hujan teh matak sehat. Di Australia mah jelema nu boga penyakit vertigo, nyeri sirah,
darah tinggi hujanan calageun. Nu boga naon budug ateu sina hujanan cager. Nu jarawatan sina tangah kana hujan calageun. Ya. Jadi di Eropa mah geus air hujan itu menyehatkan. Ternyata Bapak Ibu dibuka dina Al-Qur'an surat Al-Anfal ayat 11. Allah berfirman, tujuan fungsi hujan diturunkan, didinya disebatkan di tengah-tengah surat Al-Anfal ayat 11, wa yunazzilu alaikum minas sama'i ma'an, dan kami telah menurunkan air hujan di langit, fungsina pikeun liyutahhirakum bihi, pikeun ngabersihkeun, nyucikeun, nyehatkeun aranjeun. Jadi cai hujan teh cek Al-Qur'an mah matak tadi Bapak Ibu nyebutkeun matak gering cek saha? Tah eta teh bukti teu aya sakola bagaimana cara mendidik budak. Rata-rata urang ngadidik budak teh jiga kolot urang ngadidik urang. Mata kolot urang nyebutkeun tang hujan abis gering, boga budak dituluikeun. Da ustad heueuh pun anak beres hujanan gering, heuh kapan geus karekam. Pas balik teh ngadidik cek mama oge maneh teh ulah hujanan. Beuki kuat eta dina sirahna teh. Matak sim kuring mah timimiti boga budak nu kahiji, kadua, katilu, kaopat, kalima, datang hujanan jeung ngarasehat. Matak hujan we pun anak. Beres hujan teh dah sarehat we. Pernah rek magrib hujan, eta pun anak nu katilu, ya hujanannya rek magrib. Ti ayeuna salat magrib, kan ceuk aya ngarasehat, ujung berangkat teh hujanan. Balik ka imah teh sarehat. Nah, da sim kuring mah yakin kana Al-Qur'an. Jadi Al-Qur'an nyebutkeun cai hujan teh matak sehat. Kukolot ditepikeun matak gering, di urang mah naik motor datang hujan, marebut. Nah, gering. Ya. Sarua jeung tadi, matak Bapak Ibu, jeruk teh, apel, cau, bubuahan di dahar isuk-isuk teh orang Israel maluncut dan henteu. Jadi orang Israel mah isuk-isuk teh bubuahan, da cek kolotna tah nu dibutuhkeun ku otak teh bubuahan. Dahar bubuahan, isuk-isuk teh bubuahan, matak asup ka sakola ka kelas teh otak geus dieusian ku nutrisi buah-buahan, diserap. Matak guru nerangkeun teh kareu, cerdas. Ai urang dicaram bubuahan. Sangu, bubur, ulen. Sorabi, bala-bala ge hudu bareula teh kakarak bubuahan, asup ka kelas teh lain siap. Hareuai di urang mah pelajaran pertama geus. Barudak santri ge di urang mah di madrasah teh geus sarangu heula aya bubuahan terakhir. Bu, bubuahan lamun sangu heula ka dieu metabolisme teh ngagiling heula sangu. Bubuahan apel pesek we, simpen di luar. Asana bodas beberapa menit berubah menjadi hitam, buruk. Tah eta ge Bu sami. Lamun urang cau heula, terus apel, terus cau, metabolisme teh keur ngadagoan di dieu teh cau pisan, kaburu-buru. Matak di urang mah beres dalahar teh langsung ka WC jiga cangkuri leung. Ya. Da kaburu-buru, burusut deui. Eta teh kondisi di urang. Nu salah naon? Tadi ucapan. Lemawi Bapak Ibu, ketika ayeuna urang bagaimana bisa mencetak generasi yang cerdas yang hebat teh batur mah tos diteliti kadinya. Padahal Rasulullah isuk keneh geus tuang korma. Lemawi Bapak Ibu rek datang bulan Ramadan, kumaha sangkan urang ngan kahade Bapak Ibunya. Ulah nepikeun ka kieu, cek ustad isuk-isuk kudu cau tapi aing mah sok mencret. Kudu holistik. Ari holistik teh sesuai antara pikiran jeung hate, yakin. Cek ustad ge kudu cau heula. Lain cek ustad, cek agama Islam. Rasulullah teh ngajarkeun nu dituang teh korma eta nutrisi. Balawak, tapi lamun ragu, cek ustad hujan teh matak sehat tapi aing sok rarieun. Rek nyobaan hujan dijamin riet keneh. Nah, can yakin antara pikiran jeung tapi lamun geus yakin Pak, matak sim kuring lamun aya pangaosan jadwal caket pas misalkan kana motor, brag hujan teh sim kuring buka helm. Nah, peperieun hujanan sorangan mah era na motor we. Dinikmati cek Allah matak sehat. Sehat. Eta teh Pak, jadi mindset nu dirubah. Jadi sesuatu yang positif ditepikeun negatif jadi negatif. Hujan teh positif, tepikeun ku urang matak gering. Sabalikna rokok, Bu, rokok positif negatif. Mau nanya ke bapak-bapak. Bu, rokok positif negatif. Oh, negatif cenah. Tapi kunaon bapak-bapak nu udud sarehat wae.
Di Tasik aya bapak-bapak 82 tahun udud wae sehat. Karena sepeda kuat. Sim kuring nepikeun kana mama, direnan atuh ngaroko. Ih, geus sepuh, diren. Ayeuna mah tos ngantunkeun. Mending kene mama cenah udud sehat daripada si bapak itu umur 50 tahun tara udud geringan wae. Aya we alasanan. Ternyata diselidik-selidik di timimitina keur pamudana, manehna teh tara ngarokok. Terus we digawe ka pasar, pas di pasar ningali babaturanna ngarokok. Kunaon maneh matak maksud udud? Aing malah mun beres udud teh euy, stres leungit, jag-jag aing mah sehat. Manya, sup, matak jag-jag sehat. Dieuseum tengah beres nyesep jag-jag, stres leungit sehat. Nya, mindset. Padahal dina rokok tulisanna menyebabkan impoten. Walah. Penyakit jantung. Wah, sagala ditulis. Nepikeun ka gambarna ge serem atuh. Ditinggalin. Tadi kunaon udah makarieu jalan dia. Sanes guru hati simkuring warang ngarokok sanes. Ieu mah buktos, rokok teh negatif cek ilmu pengetahuan. Tapi kunaon bapak-bapak nu ngarokok pake sarehat. Matak aya jelmanya. Jami ieu mah simkuring gaduh rerencangan, urang mah udud kulis samsu we, lamun garpit batuk. Tiap udud garpit. Nah, di dieu nu salahna teh. Padahal sarua udud. Ka atas teh Pak Bu. Di dieu aya nu kitu? Iya. Kudu jadi samsu we, udud nu kitu. Dan di mindsetna urang mah obat batuk kieu teh. Tah, obat batuk kan enggak batuk di samsu. Nemawi Bapak Ibu, tadi masalah pendidikan ayeuna teh bagaimana supaya urang dina sasi Ramadan ayeuna teh bisa lebih berkualitas. Ternyata Al-Qur'an ketika dekat dengan kita itu sangat luar biasa, memberikan banyak pemahaman. Sabab nu ngalungsurkeunana ge eta teh ti Allah. Mukjizat yang paling luar biasa adalah Al-Qur'an. Mukjizat ka nabi-nabi nu sanesna aya, tapi ketika nabi nangantunkeun mukjizatna ngaleungit. Tapi Al-Qur'an mukjizat ka Nabi Muhammad nangantunkeun Al-Qur'an ngaleungit henteu. Berarti ada aya naon tah dina Al-Qur'an teh. Nu mawi Rasulullah SAW nyebatkeun, lamun urang berpegang teguh terhadap Al-Qur'an dan hadis, maka la yadurrukum, kalian tidak akan pernah disesatkan, tidak akan dikalahkan. Man khalafahum oleh musuh-musuh kalian hatta ya'ti amrullah, nepikeun ka datang hari kiamat lamun urang berpegang kana Al-Qur'an jeung hadis moal. Nemawi Bapak Ibu dimanfaatkeun bulan Ramadan. Ngan bulan Ramadan teh Bapak Ibu bukan hanya sebagai tempat hiji-hijina, waktu hiji-hijina pikeun membaca, mempelajari Al-Qur'an. Dan sabab ari Al-Qur'an mah diparentahkeunana ge ku Rasulullah uclul Qur'an fi syahrin. Baca Al-Qur'an nu 30 juz setiap 1 bulan sakali. Jadi kudu nama maca Al-Qur'an teh urang umat Islam teh sabulan sakali 30 juz tamat. Uclul Qur'an ari uclul mah tina talaya culu tilawah. Ai tilawah mah ngan saukur maca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Lamun bulan Ramadan mah Rasulullah dina hadis sahih Bukhari Sari Ibnu Abbas, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Nabi Muhammad teh mangrupikeun manusia nu paling dermawan, paling berehan. Jadi Nabi Muhammad mah berehan, tukang barang bere. Di dia nunjukkeun Rasulullah SAW lain jelema nu koret, kopet, cedit, kakek demeng kene, merepet jahe, mere hese. Butut kasiran keuyeub apu, loba gelat yang nu koret mah nya. Bisi kurang nyieun deui. Tukang barang bere. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Bahkan Rasulullah lebih dermawan ketika datang bulan Ramadan. Jadi dia nunjukkan Pak, Bu, bulan Ramadan teh bukan hanya sebagai bulan diturunkan Al-Qur'an, tapi bulan meningkatkan kualitas ibadah. Jadi kualitas ibadah Bapak Ibu, mata kumaha bisa ningkatkeun kualitas kehidupan dina urusan urang mah hidup teh tujuanna kan ibadah ka Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jadi kualitas kehidupan itu adalah beribadah. Maka orang bagaimana meningkatkan kualitas ibadah? Tah di bulan Ramadan teh Rasulullah leuwih dermawan. Demawi Ibnu Umar pas bulan Ramadan dina riwayat kenging keuntungan. Tina hasil usahana 4.000 dirham. Terus ka pasar meuli kuda. Pas ditaroskeun ku sahabat Ayub ka mana Ibnu Umar?
Ternyata Ibnu Umar membagikan uang yang 4.000 dirham. Nah kuda teh ngabagikeun. Nepikeun ka bea 4.000 dirham keuntungan. Balik deui ka imana teu mau nanaon. Nah, sabab kabita ku Rasulullah. Mata Rasulullah memberikan motivasi lamun bulan Ramadan teh manfaat toroso iman palahu ajrun mislu ajrin fa'ilihi. Sing sajalmi anu memberikan buka kana nuju saum, maka dia akan mendapatkan pahala nu saumna tanpa mengurangi pahala nu saumna. Jadi lamun ayeuna aya jelema nu saum, Pak, terus kurang dibere buka sapiring atau korma, maka pahala eta nu saum nepi ka urang kabeh tanpa mengurangi pahala manehna. Matak di Mesir mah Bapak Ibu, mun bulan Ramadan ngong adzan asar, beres salat asar teh nu baleunghar Pak ngalaluarkeun meja. Aya nu ngaluarkeun 10, 30, 50, 100 nepikeun ka 300 meja. Keur naon? Nyiapkeun buka Maidatur Rahman. Bebas saha nu saum boleh halal. Jadi nu baleunghar mah di ditu ngaluarkeun meja. Jang naon? Wah sangu Pak, daging sapina geus segede-gede kieu, baradag. Matak sim kuring tahun pertama di Mesir naik 10 kilo. Daharna jeung daging wae. Untuk daging sapi, daging hayam. Da orang Arab mah Pak sakali dagang daging, sakali dahar teh hiji hayam. Matak baradag orang Arab mah. Urang mah daging hiji teh dibagi sabaraha urang. Jadi itu mah paling dibagi opat, bagi 2 gitu ya. Paling sakedik bagi opat. Itu buka untuk seorang teh Pak, luar biasa untuk buka teh. Jadi itu nah ka motivasi. Nepikeun ka sim kuring mah Pak, ieu jelema beunghar ngaluarkeun meja, belah dia aya jelema beunghar. Kaluar sim kuring da didudut kudu belah dia didudut di dieu daharna, di dieu daharna. Padudut-dudut bakat tingkunan hayang meunang pahala nu saum. Jadi Bapak Ibu, luar biasana orang Mesir karitu, kabita, leuwih dermawan. Ai di urang mah lain unggal beres asar ge loba nu ngalaluarkeun meja ngan rek daragang. Keur tajil, kolak, sirup. Sarua cenah di Indonesia ngalaluarkeun meja aya teh didagangkeun. Di Mesir mah Pak, masjid rata-rata kan arageung panto teh 3 dipengker kiri kanan. Ada orang baleunghar teh Pak nyarana korma nu baradag, nu pang alusna, nu pang mahalna. Di urang makan nu beunghar make barang bere keur buka nitah ka pembantu. Di Mesir mah henteu Pak. Langsung nu beungharna. Mau mobil Mercy, BMW, Rolls Royce, Jaguar, di hareupeun mobil rata-rata geus dicekel ku 3. Jadi dipilarian masjid nu loba jamaahna di dinya, nu beunghar paheula-heula, 3. Narangtung we hareupeun
waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Jazakallah Pak Ustad anu tos maparian ilmu kangge urang sadayana dahsyat luar biasa ngeunaan bab Al-Qur'an sareng hafalan-hafalana. Tangtosna itu janten motivasi kangge urang Bapak Ibu sadayana terutami kangge murang kali urang menuju dididik ayeuna di pesantren tahfidz Al-Qur'an Saripullah kabuktosan panginten kamari dina lomba-lomba tahfidz. Alhamdulillah murang kali urang sadayana tos kabuktosan pangintennya ngeunaan bab eta. Salajengna panginten dina mayunan sasi Ramadan sakumaha ku anjeunna nembe dimeningakeun dina bab hafalan Al-Qur'an oge ningkatkeun urang dina ngaos Al-Qur'an. Margi Ramadan bulan peningkatan nu utamina peningkatan dina bab ibadah. Maka sungkuring gumajak nu utamina ka warga Saripullah oge bapak-bapak urang tingkatkeun dina bacaan Al-Qur'an urang. Baik dituna syukur-syukur tiasa bari ngafalkeun tur memahami eusi dina Al-Qur'ana urang sami tur utami panginten bapak-bapak nu tos biasa ba'da magrib di dieu oge ngajak bapak-bapak nu sanes hayu urang sasangan ke panginten waktosna naha urang atur deui lah. Nah dina bab janari atuh nah sata acan buka saung upami sata acan mangabahas sejarah nyangke orang-orang obrolkeun di kira-kira bade naonnya sasi hatanepi Ramadan nu ayeuna. Nu tami tadi teh urang kaji bab Al-Qur'ana isina hafalanana tadarusna hatanepi bacaan Al-Qur'ana dan lain sebagainya. Hadirin ikhwat iman jamaah sadayana alhamdulillah tangtosna ieu acara TKW di akhir dina kayaan lancar dan mugia Allah maparinan kabarokahan kangge urang barokah ilmu, barokah umur, barokah rezeki tur barokah sadayana. Mugia Allah tiasa nepang deui sareng Al Ustad dina waktu nusana Ustad. Insyaallah mudah-mudahan ilmu anu panjenengan dipaparin sing janten ilmu manfaat oge kangge urang sadayana tur urang nambah ilmu nambah pangabdian urang ka Allah Subhanahu wa taala. Sekap sakitu panginten dina raraga tausiah atau nabi tablik akbar dina haflah imtihan ieu. Insyaallah tahun payun mudah-mudahan Allah memberikan rezeki tur ilmu bahkan umur urang sadayana tiasa tepang dina haflah selanjutnya. Wallahu alam. Urang pungkas doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.